Sajroning itu mangpirang tereka dilakonan ke ngirut sora mapag prak-prakannya blos 17 April. Relawan Jokowi Ma'ruf anu kebengket dina tim sus 1801 hiji Kabupaten Cianjur mayang nyorang kampanye di sajumlah yang lelawak. Selesai jina ngaliwatan ketak anu unik nyeta melaken lauk 2 kintal ka sababaraha balong. Relawan tim khusus 1801 Jawa Barat juara pikeun Jokowi Ma'ruf Amin Kabupaten Cianjur ngalakonan kampanye di mangpirang lelewek ngaliwatan ketak melakeun lauk di sababaraha balong di pakampungan. Eta lauk teh dialaku warga bari surak ambal-ambalan lantaran pahibut coko lauk. Kampanye sarupa kitu teh dilakonan pikeun nawusora samemeh prak-prakan nyoblos sangkan Jokowi Ma'ruf Amin jadi pinunjul. Liantik itu eta kegiatan ge di Erong mampu ngaraketkeun duduluran di papada warga. Memeriahkan. Kampanye apa nih? Kampanye dari Pak Bupati. Calon presiden. Ketua Tim Sus 1801 Kusnadi nembrakeun pihakna ngadegkeun tim relawan 1801 di sakuliah Kabupaten Cianjur anu ngaweung ku kecamatan turta desa sarta di kota. Kukituna tina hasil kampanye pihaknya nyangking 100.000 data warga masyarakat Cianjur anu bisa dicekel bakal milih Jokowi Ma'ruf Amin. Eta relawan gede hate Jokowi Ma'ruf Amin bakal punjul di Kabupaten Cianjur kalawan cangkingan sora 60 tepi ka 65%. Ya ada kegiatan kayak seperti ngubek balong ya, ngubek ikan di berbagai titik yang telah dilakukan oleh teman-teman. Baik rekan-rekan yang lain, kemudian kemarin juga kami telah melaksanakan proses kegiatan jalan sehat di sentral di Kabupaten Cianjur, tepatnya di lapang perawatan. Lian tinggal wengku tim relawan pikeun kampanye, pihak Nauge ngadegen tim pikeun mancen di Saban TPS di Sakuliah Kabupaten Cianjur, tiluan Saban TPS. Heri Setiawan, Bandung TV.